Alhamdulillah alladzi dominas sa'adati fid dunya wal akhirah liman amana billah wal yaumil akhir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, jamaah pengajian yang sudah hadir pada kesempatan kali ini. Ada yang patut kita syukuri dalam hidup kita, bahwa kita hidup di daerah ini masih bisa menuntut ilmu. Orang-orang sudah sulit untuk mencari ilmu itu kemana. Dan di saat orang untuk mencari ilmu dia harus bayar, maka kita berada di satu tempat dan di satu daerah mencari ilmu itu tidak perlu bayar, malahan kita tinggal ada waktu dan kesempatan. Punten punya ya Pak, anu ngaos di dia tekan, anu di Pamengpeuk, anu di Cibiuk, anu di Langonsari, anu di dia, eta teh mungkin orang-orang yang dia itu sekolah. Ada yang doktor, ada yang magister, ada yang dia profesor. Ngahaja kuliah mah kudu sabaraha. Ieu mah tinggal ini sasi itu ustadna datang, initna hese. Berarti kemauan untuk mencari ilmu itu harus dibangun dari mulai kita ini mengetahui bagaimana fungsi belajar. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, saya awali dulu ya sebelum kita sebelum masuk ke materi tentang bagaimana sebuah pernikahan itu agar dia itu kuat. Kenapa? Yang saya khawatirkan yang terjadi sekarang apa? Satu, tinggal ayeuna seueur murang kali anu nyungkeun dispensasi nikah ke KUA. Dispensasi nikah itu adalah dia mau menikah di bawah umur. Dan ternyata 80% yang menikah di bawah umur yang dispensasi nikah ke KUA itu ternyata 80% mereka karena hamil sudah lebih dulu. Jadi murang kali terus ayeuna teh Pak siswa SMP, SMA malahan aya dina berita kamari dina koran anak 10 tahun dia sudah hamil 9 bulan dan dia siap untuk melahirkan. Ini kan miris ini kan. Ya, dan ini bukan di Batur, di Urang, di Indonesia, sanes di Batur wae Bu, di Jawa Barat itu mungkin berada di daerah-daerah yang mungkin dekat dengan kita. Koran kemarin pada hari Kamis atau pada hari Senin itu Selasa itu ternyata anak 10 tahun dia siap untuk melahirkan. Ditanya teh mana bapana tiluan cenah kitu. Coba geura eta budak hiji ku tiluan geura Bu. Cing kira-kira lamun keorokna keluar ieu bapana kumaha, ada bingung beureun. Si anak ditanya, ini siapa yang menghamili ade katanya, ada 3 laki-laki katanya. Terus gimana atuh deh engke lamun keluar bapana saha? Beureunya sasigana Pak sesuai jeung hadis Nabi, engke di mana brol budak aya kan istri kapungkur zaman Rasulullah zaman jahiliyah ada seorang perempuan yang dia melahirkan seorang anak tapi dia laki-lakinya banyak. Makanya bingung ini siapa laki atau suaminya. Maka kata Rasulullah begitu brol ditinggali budak siga saha. Siga kasaha ya jadi tiluanana teh engke teh didiriungkeun si lalakina teh. Tang teh budak teh lobana kasaha miripna. Wayahna kudu jadi bapana. Nah itu. Ini yang terjadi seperti ini. Ini bukan bohong, itu beritanya sudah ada. Kemarin di iNews TV saya berita atau nonton itu ada kurang lebih 8 berita langsung berturut-turut pembuangan bayi. Jadi orok dipiceun. Di mana aya anu di dapur, aya anu di toilet, aya anu di semak-semak. Itu artinya apa? Ini yang membuang bukan orang tua dewasa, itu anak-anak. Kenapa? Karena dia sudah mulai bahwa ternyata apa yang dia lakukan tanggung jawabnya tidak ada. Maka insya Allah neng bari ditikahkeun mulia. Naon margina tuh batur mah tinggal bingung orokan wae biceun orokna artina naon? Artinya ini dia melalui proses lawang-lawang anu tidak diridhoi oleh Allah. Makanya Bapak Ibu kalau ada pintu-pintu yang diridhoi oleh Allah doakan oleh kita. Mudah-mudahan keng ngarah doa jadi keur urang kali urang sadayana nya cing salama. Tah eta Bu anu miris mah Pak ieu Pak.
Jadi bukan saja ini kasus-kasus pernikahan, dispensasi pernikahan di KUA itu diawali dari apa? Permintaan mereka menikah di bawah umur. Karena apa? 80% karena dia sudah hamil di luar. Tapi dikersakeun di anu ngajurung nu kieu mah babari teu hese. Ngajurung nanti di mana we? Sampai ada yang tali ari-arinya masih ada katanya. Kemudian masih dia itu di bulan konon masih kena ada darah. Berarti itu babari ngalahirkeun anak tuh Pak. Dan dikersakeun ku Allah bu anu kieu masuk babari nih atau babarna nu kieu mah. Kenapa? Karena Allah tidak ingin mempersulit dirinya, maka melahirkannya biasanya langsung ti pembukaan hiji teh jo langsung 8 nu kieu mah. Jeung tara aya nu sungsang nu kieu mah Pak. Tara aya nu sungsang nu kumaha tara, lain sungsang justru ngorojo sorangan. Karena apa? Karena itu. Mata barudak teh masana dipikir-pikir anu karawin mah di hararese di salesa cenah abdi mah udah nyobian we cenah ngarah lancar gitu. Ya, akhirnya kan ini kan jadi salah berpikirnya seperti itu. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, berarti ada sesuatu yang harus kita perbaiki. Ada sebuah pertahanan keluarga yang ini jebol. Berarti apa? Yaitu konsep hidup manusia tidak sesuai dengan apa yang ada yang dicita-citakan oleh dirinya. Kan wios lah ieu dan diobrolkeun teh pada aya we dina TV. Dalam mun teu aya mah da teu kudu diobrolkeun, tapi wayahna we urang mah ngadoa mudah-mudahan turunan urang mantok sadayana dugi ka kitu. Sok aminkeun nya. Udah aya budak baong Bu, entong disarekan baong. Amin doakeun we cing soleh sakitu. Eta si budak salam di baong. Nya mending jeung hideung budak teh loleho. Kade saya eta teh bisi balik ka budak urang ge teh. Kita incu urang teh bakal hideung loleho sarua. Ya, kan urang sok itu lamun aya budak baturnya bika keseleun ya teh jol gitu teh budak saeta jeung hideung cenah loleho di sana. Jeung budak teh cenah bangor kitu. Tah eta teh Bu eta teh lamun nyarios kitu teh Pak balik deui ka budak urang kitu. Mata entong cing sabar we, mata aya nu kitu teh kurang didoakeun di Allah, mudah-mudahan we cing salamet, mudah-mudahan si budak teh cing soleh gitu ya. Nah, apa yang menjadi landasannya harus kita pahami terlebih dahulu. Berarti nanti ada ketidakseimbangan di dalam hidup. Ini dalam konsep ilmu namanya balancing life. Manusia itu harus seimbang gitu. Kenapa Bu anak bisa seperti itu? Kenapa suami bisa seperti A? Kenapa istri bisa seperti itu? Karena tidak ada keseimbangan hidup. Kalau tidak ada seimbang, mungkin bakal gejlok. Akhirnya apa? Jebol dalam satu sisi. Jebol dalam satu sisi. Mata kusah sok nerangkeun kieu tong capek teh na dunya teh naon sababna? Bising ke aya jebol tinu lawang nu lain. Pak atuh ngaji lah sabulan sakali maju. Ah sia ngaji kitu beunghar-beunghar kitu. Bari manehna mah ngaji henteu, da beunghar henteu. Nya kenapa? Karena harus ada keseimbangan. Yang apabila Bapak Ibu nanti seimbang, ini akan terasa sekali. Punten, ku Allah we sim kuring kamari tinggal ditegor naon margina teu saimbang Pak. Capek teuing ngaos ka ditu ka dieu ceuk Allah teh teu pira peragi muliat beuteung. Patuhangan muliat teh jorong ka dieu nepikeun ka tungtungna mah ngagoler. Dua dinten tah kudu istirahat. Oh nya. Kenapa? Ternyata untuk berdakwah saja kalau tidak seimbang dengan kehidupan dan dirinya, itu ternyata ditegur oleh Allah. Apalagi apabila kita dalam kehidupan kita. Maka harus dibangun yang disebut dengan balancing life. Bagaimana hidup Bapak Ibu seimbang? Pertama, dalam rumah tangga harus ada keseimbangan antara cinta harmonis dan romantis. Itu harus seimbang. Untuk apa Pak? Lamun rumah tangga harmonis jeung romantis eta teh sumanget dina ikhtiar. Biasanya mencari rezeki sok beda sakitu we. Rezeki sok kararese teh di mana teu romantis, di mana teu harmonis. Cobi ibunya ieu rahudet geura sok. Eta teh kana neangan rezeki salaki teh teh sok kararese teh. Salaki nyisir joli carekan. Masya Allah yang keu nyisir. Atuh keun bae atuh keur nyisir mah da moal naon atuh. Akhirna salaki teh teu nyisiran cucut siga beurit. Geranya akhirnya teu nyisir dicarekan kene. Kenapa Bu? Karena maaf ini, ada sebuah penelitian Pak, riset, ada sebuah penelitian di Jepang dan di negara-negara ataupun Asia yang berbasis seperti orang atau Cina apa, itu ternyata hampir orang-orang yang dia kerja ataupun orang-orang yang dia
kerja dan orang yang dia berdagang itu sukses? Biasanya katanya karena dia ada keseimbangan harmonisasi antara suami dan istri. Itu ada sebuah penelitian seperti itu. Dan laras karaos ku ibu, laras punya karaos ku bapak, lamun bapak badai usaha, terus ku bojo teu didukung, da teh karaos dina usaha lagi mau jalan. Mau jalan. Masana bapak rek dagang cilok, entong cenah. Loba-loba tinggal dagang cilok nyeriam cenah. Mulai nu meuli, atuh dagang naon? Meuli dagang korong we cenah, Pak. Karaeun nu dagang teh geus anu meuli, mending keneh dagang cilok, jelas. Tapi karena tidak ada harmonisasi, ini yang disebut dengan self harmonism, Pak. Self harmonism ini adalah sebuah konsep dalam ilmu jiwa, artinya ada keseimbangan cara berpikir perempuan dengan laki-laki itu harus sama, supaya nanti melancarkan ketika nanti dia mencari ikhtiar, mencari pakasaban, di mana saroge jeung bojo gaduh usaha naon wae bakal jalan sabab harmonis sakitu we. Karaos lamun harmonis mah sakalian rudet tos kabayang eta teh kana lawang pilih jigieun teh kaganggu sakitu nya. Ibu karaos teh Bu teu harmonis jeung caroge rudet gaduh artos ge aslina tah dibere sabaraha ge asa leutik wae, tapi lamun harmonis dibere saleutik ge asa gede wae. Naon margina? Karena cocok pikiran dan hati, pikiran dan hati cocok, dan itu nikmat sekali, luar biasa. Engke teh nyampe kamurang kali, mun urang teu harmonis jeung romantis eta teh nyampe kamurang kali. Si budak ge sok tara betah di imah, naon sababna? Da kadenge dina rumah tanggana indung bapana gunter wae, jadi we ka budak teh betah di imah. Matak bapak nomor hiji, orang yang harmonis dan romantis itu akan mempengaruhi terhadap apa? Rezeki manusia ketika dia ikhtiar. Itu harus dibangun nanti. Dan alhamdulillah Ibu, alhamdulillah ya, lihat aja orang-orang yang sukses rata-rata dia didukung antara satu dengan yang lainnya, baik oleh istrinya ataupun oleh suaminya. Punten Ibu, Ibu badai ngaos ka dieu lamun teu didukung ku caroge, da urang ge udah dina pangajiannya. Masana Pak, Bapak mah badai ngaos, Mama badai ngaos ngaji wae, tadi isuk-isuk ngaji. Terus dengan ngaji wae geusina teu beunghar-beunghar tuh gitu kabunnya. Geus cicing di dieu, cicing ngagoler tapi kadenge di imah teh nya da kadenge da. Sona dugi kan bumi teh urang teh. Sare teu bisa ngaji ulah ga. Tungtuna kumaha kitu ulah goler teu puguh. Akhirna kumaha da teu kuat. Ini teh ka pangajian. Di dieu teh kitu teu para ruku gular goler we sarua gitu. Da tadina ge kan senjung daripada gular goler di imah mending we di masjid. Atuh di dieu ge ngagoler we. Karena apa? Karena konsepnya di sana, Pak. Ini hebat. Maaf Bu ya, kalau kita berbicara tinggal Bu simkuring sok nerangkeun tinggal Rasul mah lamun ngaleueut teh nya ye, lamun ngaleueut eta teh tilas Siti Aisyah. Lamun Aisyah di dieu tuh di Cirian teh eta romantis teh Pak, harmonis teh gitu. Di Cirian paling mana Siti Aisyah ngaleueut? Di Cirian ku Nabi mah engke Rasul teh bakal ngaleueut di dieu keneh tuh. Urut usah lucu mantong. Bisi Ibu apet ke kanggo naon Pak? Cobi, tidak pernah kita bayangkan kan? Saya juga tidak pernah berpikir, walaupun ini diulang-ulang, saya mengulang-ulang materi ini, tetapi saya menarik kenapa ada materi itu. Ternyata orang kalau sudah dia menempel antara lidah dan bibirnya, itu keluar namanya enzim life. Enzim ini tidak pernah hilang walaupun dia itu sudah kering. Ketika orang yang mencintainya menempel kembali di sini, maka itu terjadi simbiosis enzim dan orang itu akan semakin erat romantisme hidupnya. Jadi dia so ku kagamar teu ku urang. Mah, bapak hayang minum eta ya gelas-gelas mama nu anyar atuh. Dialungkeun gelasna teh. Tewah ku salakina teh siga lempar rame teh siga lempar lembing ieu teh kumaha ya ari keur kawin geura ciri kieu huapan pabetot-betot daging hayam berapa ari geus rumah tangga daging hayam eueuh pabetot-betot henteu. Nah, kenapa? Berarti ada ya apa? Ada romantisme dalam hidup yang hilang. Ada romantisme dalam hidup yang hilang. Sampai kata Rasulullah, kalau Siti Aisyah itu marah, beliau selalu mencibit hidungnya. Dikit. Jadi Aisyah malah menuju amak dikit pun Nabi tah. Eta teh jolung surah amak nate.
sok cobian apa lamun bojo nuju amuk kita tak irung teng cobian sok tong dipencet kan deh beda iya mah dipencet dikit udah kuat tuh namahan ngamuk atuh eta mah ini gini dah ini enak kenapa karena di sini ada saraf yang langsung ke neokortek otak dia apabila itu disentuh itu akan menurunkan tingkat emosional di perempuan berbeda dengan laki-laki itulah hebatnya jadi Aisyah ketika marah idza godibat maka Rasulullah beliau mencubit hidungnya teng gitu langsung begitu dicobian alhamdulillah Pak pun semuhun alhamdulillah kemarin lebaran sing depan ieu can meuli baju barang lebarannya sing anu amak cobit teh eta ngadon namahan kamu ya, jadi beda oh eta jadi kudu apa teh cara nyubitna kumaha tidak sembarangan sampai nanti bapak-bapak ibu-ibu ini yang tidak pernah kita bayangkan terlebih dahulu seperti apa nanti konsepnya makanya Rasulullah SAW beliau menerangkan supaya hidup itu ada balansi ya ada keseimbangan kalau engkau lari aku kejar diudag Siti Aisyah mah gitu tinggalnya namun Siti Aisyah kajuru diudag ku Nabi ditangkep dipengker teh gitu kemudian mayun kade celemot ieu teh kitu Nabi teh eta teh disebut teh ucing-ucingan ayo urang mangan mamaungan wae atuh nya sisingaan mamaungan punya kenapa? Karena tadi konsep romantisme itulah yang pertama. Kedua, Bapak Ibu ya, ini saya tidak akan lama ya, karena ini jam 9 saya harus pulang. Syuhun, jam salapan itu nanya di dia tuh, ya. Yang kedua adalah apa? Dia harus ada keseimbangan tawazunul maliyah, ekonomi Pak. Ekonomi harus kuat. Buat apa? Agar dia punya daya hidup, daya guna. Lain kudu beunghar, ngan kudu katutup kebutuhan hirup. Tah ieu murang kali nu jarebol teh diantawisna hiji ningali ibu ramana teu harmonis, nu kadua secara ekonomi mereka itu ternyata kurang mampu. Dari 80% dari 100 kasus anak itu ternyata 60% anak-anak ini menjual dirinya kepada orang yang dia tidak tahu. Dina FB heula, dina IG, dina TikTok dia kemudian berhubungan dengan seseorang karena dia secara ekonomi tidak kuat keluarganya akhirnya apa? Dia kemudian menawarkan dirinya lalu kemudian dihamili setelah dihamili tidak tahu kemana laki-lakinya budak nabrol keluar dipicin saya yakin Pak kenapa? Lamun ibu bapak dina rumah tangga secara maliyah kuat ada keseimbangan insya Allah saya tidak menyuruh kaya tetapi tutup kebutuhan hidup naon sababna? Sabab nukieu teh mangaruhan alhamdulillah Ustaz pun lancik masoleh di masjid nggak goler 24 jam tapi tara boga duit ibu hoyong teh tuh gini kan eta apa jujur lain teh hoyong urang ke tapi lamun ayeuna 24 jam dia di masjid atau dia itu dia ibadah silahkan tetapi kalau ternyata ada ekonomi yang lemah itu akan menyebabkan jebol pertahanan rumah tangga. Bapak tahu Pak, Bu, Nabi Ayub hampir cerai. Karena apa? Karena dia hancur ekonomi pada waktu itu. Dan hampir istrinya meminta. Artinya apa? Bapak harus ada kemauan untuk menutupi kebutuhan rumah tangga. Bukan untuk kaya, bukan. Kan ada beunghar maka saya batasan hati Allah. Ngan kabutuhan hirup katutup wayahna. Cobi punten kunaros, lamun ibu gaduh asin rek digoreng, mereka ngenaon. Kan kudu aya minyak atuh. Sok cobi dina lamun ayeuna teu mampu asana teu mampu keur meuli minyak manya rek ku cai kamari kan tidak apanya di piwarang cenah kalau betul cenah minyak mahal udah pakai air saja ngieun bala-bala dicobaan make cai nya ku alhamdulillah teu geunah Pak jadi sebetulnya apa? Ini yang disebut dengan tawazunul maliyah. Kita harus apa? Ada keseimbangan. Ekonomi harus tertutup. Mata keningan lamun ayeuna saung, urang saung we ayeuna mah Pak cenah. Nya atuh Pak ngarang-ngurangan kana resiko hidup. Nya pan kudu sahur jeung buka. Urang ayeuna siang saung punya teu tuangna naon, teu ngaleutna naon. Ari buka jeung sahur make naon? Makanya ku adzan hungkul. Yo. Ya, Allahu Akbar, dua terap.
Mual ayah Pak, berarti harus ada yang minimal apa, ada yang diminum, minimal ada yang dimakan. Artinya keseimbangan tawazunul maliyah akan mempengaruhi. Maaf Bapak Ibu, silahkan ngobrol dengan para ahlinya. Negara-negara yang banyak konflik dan permusuhan karena faktor yang paling utama adalah apa? Mereka keterbatasan di dalam masalah-masalah ekonomi. Lamun kostum Malaya Sulaiman bakal gitu. Termasuk nanti orang bisa berpindah agama kalau dia ternyata ekonominya lemah. Sok tinggal tuh Bapak. Jalmi nu parinah agama, nah peragi diberi supermi, peragi diberi indomie, peragi diberi mie, peragi de loba sadus eta teh. Deul pinah we kayakinan. Karena apa? Karena harus. Saya tidak menyuruh untuk kaya, tapi silakan kalau mau kaya, tapi kita harus siap dengan kekayaan itu. Tapi tutupi kebutuhan, karena kalau ini tidak seimbang akan menjadi pertahanan kita jadi jebol dalam rumah tangga. Ibu kudu diwedak, kudu dilipen, minimal atuh urang ge lamun aya kahoyong meureun punya henteu rudat, naon sababna? Da aya keur meulina. Bapak harus berpikir juga ke sana. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, konsep-konsep orang untuk membuat kita hidup lebih bagus itu ternyata faktor yang kedua adalah maliyah, harta. Itu dibutuhkan sekali. Tapi kaya tidak menjamin dia bahagia. Karena ada seorang bankir di Portugal, dia hartanya 70 atau 700 atau 70 triliun. Dia tetap bunuh diri, Pak. Karena dia tidak mendapatkan kebahagiaan yang lain. Jadi anu eta teh gini, anu bunuh diri teh dia bawa pistol, dia beli pistol 3.000 euro, lalu kemudian pistolnya ditembakkan di kepala di keningnya di sini, jebret keluar, dipikir keluar otaknya. Istrinya kaget. Kenapa suami saya bunuh diri? Padahal uangnya 70 triliun. Anu 70 triliun dan urang teh can pernah apa? Bukan mana duitnya teh itu banyak. Mohon urang itu apa? Lu mana 70 triliun teh? Keun bae teh kudu apa? Nu penting mah aya we dongengna. Maka kalau abdi mah cenah tinggal di artos teh triliunan kan bae gitu. Nya anggar we jajan cilok mah 5.000 sakitu we. Ya. Kenapa? Karena itu begitu dilihat apa yang terjadi Bapak Ibu, dia kelihatan dia ngambil dan ternyata di bawah kasur bantal suaminya ada secari kertas yang dia tulis apa? Saya tidak menemukan Tuhan dalam hidup saya. Oh, eta. Jadi dia kehilangan Tuhan, Pak, sehingga bunuh diri. Dan yang kedua adalah apa? Dia banyak ataupun dia banyak uang tapi tidak ada kebutuhan hidupnya. Sagala aya, loba duit, sagala aya, bingung. Akhirnya dia bunuh diri. Tah eta. Jadi lamun sagala aya nu loba duit, sagala teu boga pangabutuh, eta teh bakal stres. Maka anu sok panjang umur mah anu sagala kabutuh loba tapi tara boga duit sok panjang umur. Butuh ieu loba pangabutuhna ngeueuh duit eta sok panjang umurna teh kitu. Nah bat panjang minimal bisa ngalamun. Ari nu kieu mah geus bisa ngalamun teh atuh pasok rek ngalamun naon deui da sagala aya punya. Sampai ternyata begitu dia meninggal dunia, Bu, istrinya kemudian membongkar di bawah apa? Di bawah marmer rumahnya itu ternyata ada emas kurang lebih 35 kilo. Dan dia juga bingung. Ini emas, suami saya ngumpulin emas ini katanya kapan, saya juga tidak tahu. Akhirnya dia mencurigai ada sesuatu lagi. Jadi geus aya emas teh lain atoh, ngadon bingung. Ieu cenah naha bet diteuleun di dieu. Oh, berarti suami saya ada sesuatu yang disembunyikan. Berarti emas saja disembunyikan, berarti ada orang juga yang disembunyikan. Jadi we curiga. Tuh gitu. Ibu bisi teh percanten salaki urang neuneun emas bongkar ieu mah cobaan. Begitu dibongkar teh, naon ngadon beurit we loba pabeurit. Ya. Nah, gitu. Hari itu mah jelas atuh nya. Jadi ternyata Pak, Bu ya, ekonomi akan mempengaruhi. Makanya tawazunul maliyah. Saudara seimbangkan ekonomi insyaallah tuh Pak. Ya, saya tidak menyuruh yang tadi Pak. Punten pisan ka bapak-bapak. Nah, Ustaz ieu mah siga anu berbicara untuk hidup banyak harus berhak bukan. Saya membaca kalau Bapak Ibu kekurangan secara ini, itu akan berpengaruh terhadap anak, akan berpengaruh terhadap emosi, akan berpengaruh terhadap jiwa. Makanya di sini disebutkan dalam teorinya, kalau kuat ekonomi, maka daya guna Anda dalam masyarakat akan berbeda. Punten punya Pak, sakapeung urang lamun aya jelema beunghar bari teh sakola anggar we dihargaan keneh sakitu.
Pak Haji udah loba duit ya. Bari manehna tara contohnya tara katingali ibadah contohna tara nanaon, tapi karena dia ada finansial yang kuat itu masih dihargai. Artinya apa? Itu sebagai penopang, tapi jangan menjadi sandaran bagi kita karena kita punya aspek yang lain. Ari usad mah sok kieu we, usad mah sok kieu. Nya ari gaduh milik mama nggak kudu cing baleung, sok cing baleung ngaranna loba sodako. Nya tapi lamun urang tos ikhtiar samaksimal mungkin tapi Allah belum menakdirkan kita untuk kaya, kita tinggal qanaah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu saja. Ya. Da usah ge ngaji kopiah wae kudu meuli. Saon sababna? Ayeuna ku loba nu mere teh urang pameungpeug. Ti heula mah memeh payunya ya da tara nu mere kopiah teh kudu meuli wae kitu nya. Namun sababna karena mungkin orang sudah mulai berpikir begini. Artinya bapak-bapak ibu-ibu usah doakeun sok cing arageun milik cing loba rezekina. Insyaallah gitu. Yang penting apa? Kemauan untuk kita menutupi kebutuhan rumah tangga itu tercapai. Ya. Bu bade ngaos ku salaki di goleran 2 juta. Hoyong teh. Aya teh. Anas ditanya eueuh we. Lamun teu bisa ngagoleran duit, ngagoler naon we bulah. Begitu. Kenapa? Karena itu. 2. Yang ketiga, ada tawazunul hissiyah, Pak. Dalam rumah tangga itu bisa jebol kalau tidak bisa mengelola emosi. Awas, Bu. Ceusim kuring tadi loba pikak euleun lamun urang niat teh ibadah sakitu. Enak deh keur bobogohan geus kawin mah rarudet nya kabogo mah teh didipen-dipen acan teh diwedak da geulis wae jadi sakitu geus 2 cm anger we goreng Pak. Jadi nu mawana teh naon ieu emosi ya. Ya, kita tidak pandai mengelola emosi kita aslina. Makanya kenapa usia perempuan lebih panjang 4 tahun daripada laki-laki? Itu masalahnya di mana? Tah istri mah naon sapoe mandi 3 kali, lalaki mah 3 poe sakali mandina ge. Mata teh mengaruhan karena umur teh. Sakapeung masalahna dalam wae Bu 4 poe kerek diganti teh. Nah, daun nu da teh aya nu sada teh anu mamatahan. Karena apa? Karena ibu seringkali fokus mengurus dirinya sendiri, tapi suami tidak pernah ditanya, "Apa eta lancingan digentos teu?" Tah sok ngaros kitu tara. Tara tinggal mata salaki teh siga anu bersih keneh we padahal eta teh geus bau sagala. Da lalaki mah bener udah cuek lamun teu sadar nyalira. Makanya nanti harus ada keseimbangan di dalam emosi. Untuk apa? Karena ibu tidak tahu kan bae bapak lah da mama bogoh kene bae cenah bau belentuk ke. Lain gitu atuh, da aya emosi atuh. Ya, isi waktu ge sakapeung kenapa? Ada emosi-emosi tertentu. Makanya saya pernah menerangkan, Bu, tinggal mun urang bade ngaos terus ceudem da jol hate teh jol langsung turun. Senang ngaji, sigana ustad ge moal datang ceudem kieu mah tuh. Eta teh kerek dina cuaca. Ada hari-hari tertentu yang dia tidak semangat hidup, betul Pak. Itu emosi luar biasa. Makanya di Arab Saudi atau di Arab, itu di Jazirah Arab, itu ada satu kampung. Ternyata masyarakat di sana, kalau dia hari tertentu tidak keluar, karena istri itu kalau sudah keluar dia pulang ke rumah suka marah katanya Pak. Itu ada yang seperti itu. Hari apa biasanya kata? Dan itu dibombardir oleh Rasulullah SAW. Tidak ada. Di Islam semua hari itu juga bagus. Cuman orang sudah berpikiran seperti itu. Sakapeung urang ke emosi teh fluktuatif. Tanggal sabaraha geuningannya sok rudet. Ya geuningan tanggal sabaraha urang teh jo. Rarudat jo kitu teu buku-buku. Tanggal 1 nepikeun ka tanggal 3 mah sabaraha rumah kata teh. Di tanggal 5 ka dieu jo teng. Pararoek salaki teh satekat tinggal dibukukan. Nya. Ninggal bojo banyak urang geus sabat ieu. Karung wae eta teh. Karena apa? Karena emosi. Isi yang harus dibangun oleh kita. Ada rasa-rasa yang emang mempengaruhi dalam rumah tangga. Punten Bapak Ibu, nu tadi teh saus kuring. Omat hiji waktu aya emosi naik, urang kudu cing sabar. Sabar bisi jadi doa kanggo urang sadayana. Bagus ini Pak, tulisan Ustaz Abdul Rahman ada buat beliau tulis begini, tulisannya begini, makanan yang enak, tapi kalau hati Anda dan emosi Anda yang jelek, makanan itu menjadi tidak enak. Tapi makanan ini tidak seberapa,
tapi hati dan emosi anak bagus, maka dia akan menjadi nikmat. Dugikeun ka pangaruh emosi teh kana tuang. Dan teu sabaraha meragi bugis. Tapi hari dituangna ditendana keur emosina raos mah ieu teh ngeunah asa bugis asli. So, cobi lamun emosina keur nafsu, bu tinggal bugis sigan asa naon. Tuh tinggal. Murang kali keur bobogohan mah ti kotok we asa coklat. Emosi eta teh Pak, ade. Eta teh cikotok wios asa coklat. Bere we coklat. Tinggal keur ngamuk mah asa cikotok. Karena apa? Karena kuncinya emosi luar biasa. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, harus seimbang emosi kita ya. Kapan kita mampu, bukan tidak boleh marah. Kapan kita harus tegas, kapan kita harus down, dan kapan kita harus menyeimbangkan. Karena situasi ini akan selalu berada dalam kehidupan kita. Inilah yang disebut dengan tawazunul hissiyah. Jadi ketahanan rumah tangga itu dipengaruhi oleh keseimbangan emosi kita dalam menghadapi kehidupan. Nah makanya ibu-ibu, bapak-bapak, kita belajarlah setiap hari ya dari situasi dan kondisi. Kadang orang di bumi teu naon, begitu muka pantol keluar ningali batur keur naon keur pasea, urang tidur ka bawah teu puguh-puguh. Urang teh nemeh muka pantol ningali tatangga keur pasea, urang teh asup deui. Pak urang cenah 2 minggu asa can pasea sih. Urang pasea we cenah asa ningali asa resep tinggal itu pasea cenah. Nah, ibu jangan sampai kita menjadi hal-hal yang tidak bermanfaat bagi kita semuanya. Jadi intinya seimbangkan emosi kita. Insya Allah. Ya. Ustaz, ari Ustaz sok amek tara. Ustaz sok amek tara manusiawi, ngan anu teu meunang mah gede amek. Ari amek mah nya wajar we. Kemarin teh dengan dongeng eta teh ibu-ibu payuna simpuri. Salakina jo gablok bisa lebaran. Jo cirik pamajikan salakina teh. Jo pamajikanna jual husnudon kieu. Alhamdulillah ya sia. Salaki abdi 15 tahun kerek cerik ayeuna. Biasana mah tara cerik lebaran teh digabluk. Ari sugan teh sedih, minta hampura ari prek teh naon. Pipina kacolok. Kunaon? Eta ku jarum dina ieu. Sigana ibu poho lebaran jarumna teh kasukeun. Salaki gabluk dari dia kan nolo jo ceurik jo magung itu alhamdulillah nah. Papa seneng diceurik geus 15 tahun. Lain saya tinggali sedoel. Jadi terkadang ya hal-hal yang harus kita lakukan dengan apa? Dengan sesuatu yang kita butuhkan itu terkadang muncul begitu saja. Emosi luar biasa, Bu. Makanya di dalam sebuah penelitian emosi itu bisa bergerak dalam 1 menit. Ayeuna nuju bagja mulih tidak bisa wae ku jerobak. Tapi tadi nuju rudak begitu suping kada jadi bagja. Biasa Pak. Emosi hebat begitu. Karena saya selalu mengatakan, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Selalu berdoa seperti itu. Mata kelamun bade amak saur Nabi kumaha carikeun kieu. Masih amak keneh goler kieu. Ngagoler. Keur ngagoler teh amak-amakan keneh. Cek Nabi sok wuduan. Di keur wudu teh amak-amakan keneh. Tong dilolotkeun ari ibu nya ini asana teh kudu pejet wae. Jadi Rasul menerangkan bukan begitu, tapi Rasul sedang menerangkan turun karena situasi selalu berbeda. Keempat, agar rumah tangga tidak jebol harus ada tawazunul aqliyah, ada keseimbangan belajar ilmu. Ulah pinter teh bojo hungkul caroge ge aja kali-kalinya. Pah ulah ngaji sih, mama mah saminggu sakali sih ngaos teh. Yuk bapak ge, kenapa? Lamun seimbang ilmu sok karaos. Tapi kalau tidak seimbang ilmu, itu akan terasa nanti akan kecil karena sapu sadayana. Kenapa? Karena ini bukti banyak ilmu-ilmu yang luar biasa. Nanti suami mau tahu gimana Bu masalah tentang masa idah kalau ternyata dia tidak belajar. Tapi ibu sudah tahu masa idah itu begini cara perhitungannya. Tapi ternyata suami tidak tahu masa idah itu seperti apa. Akhirnya apa? Dia mungkin bisa saja merumpak hukum itu karena tidak tahu ilmunya.
Makanya sok kudu ada keseimbangan. Lain kudu pinter, nang kudu ngarti sakitu we. Da pinter mah teu ngajamin rumah tangga bahagia, Pak. Aslina, Bu. Malah kusimkulin kamari, jujur simkulin ngobrol neme ngisi di dinas kesehatan. Saya ngomong begini, justru kamari nu sarian Covid teh nu palinter. Nu barlet mah teh sarian da tuh. Mohon da nu bararodo mah teh di malas kana tuh, Pak. Baru di baru ligir we dari itu ka dieu geura. Tadi nu palinter sekolah diterapkeun di make pespil, di masker, sarung tangan, di sarung kaki, di budet gitu, unggah di swab deh, unggah dicek suhu deh, 37, 38, nya ada kakak ke batu. Orang boro-boro jelema nangka ge ashab sakitu kan. Tapi yang penting ada keseimbangan dalam proses ilmu. Keseimbangan kenapa? Bu, kenapa harus ada masa idah bagi perempuan? Lelaki tidak telah tahu. Kenapa para ataupun waris perempuan itu ternyata 2 kali ataupun laki-laki 2 kali perempuan? Karena ini harus keseimbangan. Kita sok bentrok itu di nu masalah. Punten kamari we Pak, aya konsultasi kasih kuring beda-beda lebaran tingali. Teu make ilmu beda lebaran hayang cerai. Saya dah abdi rek cerai jeung salaki naon cenah. Abdi beda we lebaran cenah kitu. Abdi Jumaah salaki Sabtu geuranya. Abdi Sabtu cenah salaki Jumaah geura kitu. Abdi teh dateungeun cenah abdi ngumpat salaki ngahuleng. Salaki nu ngumpat abdi nu ngahuleng cenah. Anu riweuh mah abdi hoyong hubungan salaki puasa keneh. Salaki hoyong hubungan da abdi keur puasa keneh. Jadi wes na bentrok wae. Dugikeun urang mana? Urang Ciamis langsung. Abdi sausar tepi ka dieu rumah tangga teh lebaran beda wae tuh tinggal Bu. Teu aya ilmu mah ku beda lebaran bisa cerai. Lamun aya ilmu mah tinggal keseimbangan moal sok ngobrol naon sakitu. Lamun di masjid salat beda-beda keun we asna eta heula asna diajar bareng kabehanana. Ulah ieu salat anu utek-utekan ditewak berapa. Teh salat teh utek-utekan ditewak geura kun belah katuh beda ka kenca ka dieu teh. Ngeunah teu ngeunah belah kenca teh tewak di cenah. Sia teh utek-utekan wae cenah ditewak belah dieu. Sok rek ka mana Pak? Sok duanana geus ditewak kitu. Untung manehna teh mikir keneh, ah kikieuan mah tah dieu. Nah bisa gitu, dan saimbang atuh ilmuna. Kalau ada ilmu kan dia, oh ya, kenapa dia bergerakan telunjuknya? Lalu yang ini kenapa tidak digerakkan? Kalau yang ini kenapa dia bergerak dari asyhadu? Engke dikumpulkeun, diajar bareng, bakal kabuka ilmuna. Sok geura kitu. Da eta teh rumah tangga ge da kitu. Rumah tangga ge kitu. Sampai ada sebuah keterangan, istri yang sering memegang atau suami yang sering memegang jari istrinya, itu akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Tuh. Ilmu eta teh Pak. Jadi lamun suami memegang jari istri maka diampuni dosa-dosanya sampai melepaskan jari istrinya. Cekola teh kieu sok loba dosana. Tong dilepaskeun Pak. Awas Bu engke bisi ibu mulih ti bumi jo ditewak ku salaki teh salaki teh bukan dosa. Lah yang dihampura. Kenapa ada masa idah? Ibu tahu, suami harus tahu. Kenapa Pak? Ya tunggu dulu. Neng Bogo bapak teh cenah Kang Neng, da sentos di kantun bet, ku saroge katnya. Mohon cenah. Tapi abdi teh da nu sasasi cenah Pak. Ah, keun bae atuh cenah Neng. Tong lilana teh cenah bisi kabur bapak teh bogo kitu. Pantosan heula atuh cenah naon. Pan abdi teh acan rek saya masa idahna. Naon masa idah teh tuh, teh ngartinya. Akhirnya dia memaksa, padahal dia harus nunggu. Kalau suaminya meninggal dunia, maka dia harus menunggu 4 bulan 10 hari. Tapi kalau suaminya cerai, itu 3 kali bersih haid. Ustaz eta teh mun masa idah teh istri teh kenging kaluar bumi, sanes teu kenging nampi bisi aya nu ngalaman. Ari kaluar bumi mah kitu nanaon. Sabab aya nu nerangkeun kamari dina TV, yang istri masa idah tidak boleh keluar rumah sama sekali. Dia harus diam di rumah. Malah mun WC-na di ditu. Imah di dieu, WC di ditu, manyahabeun di dinya kabehanana. Ari ibu bukan tidak boleh keluar rumah, tetapi dia tidak boleh menerima pinangan. Kaharti weh ayeuna mah akal da ilmuna aya. Suami ataupun laki-laki juga tahu, istri juga tahu. Makanya si laki-laki ketika akan meminang seorang janda ataupun yang ditinggalkan mati oleh suaminya, dia menunggu dulu masa idah karena tahu ilmunya. Eta ilmu teh bakal nyimbangkeun dina rumah tangga. Lamun teu apa mah moal.
ibu ge sami geus apal elmuna kade amalkeun ulah pedahi nu bogoheun mun pengen nu bogoheun berarti ayeuna we cenah engke tahan heula kanggo naon ustad kanggo nahan cenah kudu 3 kali head bersih head karena ibu sudah bersama laki-laki lain akan menempel sperma di dinding rahim dan sperma di dinding rahim ini masih bereaksi apabila ada sperma yang lain sebelum itu dibersihkan maka dia akan terjadi yang disebut aktivitas virus HIV. Oke, bisi aya virus didinya ada 2 sperma ngahiji. Wayahna we kudu dibersihkeun heula dibetot heula ku darah. Ngaranna darah head 1 2 3. Istri nu nuju headna tos 3 kali bersih di dieuna. Moal aya sperma caroge nu sajajan. Abdi mah da usah tos monopos. Teu head cenah kumaha atuh. Pan eta mah nuju head kene abdi senadang nuju atos monopos ari nu tos monopos mah pan moal katinggal hamil artinya apa? Berarti sperma sudah tidak bisa bergerak di dinding rahim tuh Allah mah dugikeun ka kitu anger we ngantosana mah tetep 3 sasi 3 kali head tangan head buat apa? Untuk menyelamatkan dirinya. Allah teh adil tah ku ilmu mah kabongkar ku ilmu maka bongkar kartos bu hiji deui urang contoh megampil kade bisa aya ustad ngadoa kade aya nu ngadoa aya nu keur macakeun doa lamun aya nu macakeun doa moal diijabah nu diijabah malah mun ngadoa mata kade lain jol berebek anu sia diberi doana di loba urang aminan begitu di aminan teh nu diijabah pisan mun da eta mah keur ngadoa keur macakeun doa nu keur macakeun doa mah moal diijabah moal ku Allah di mana ustad bentenna dan ngadoa mah ieu syaratna lamun macakeun doa mah teu kudu aya syarat sok murang kali tinggal dititah ngadoa Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira budak 3 tahun lain keur ngadoa keur diajar doa eta mah da cangkang tu diijabah budakna keur diajar budakna nah engke dangukeun ku ibu engke lamun murang kali bapak ngadoa dina yiswa 18 tahun 23 tahun berarti bener keur ngadoa doana nu tadi kene mata lamun ustad ngaberepet ngadoa eta teh kade lebih si keur macakeun doa lain keur ngadoa mangga ustad diangoskeun doana bacakeun diaminan ku urang nah nu diijabah nya nya keur maca doa eta mah lain keur ngadoa dan ngadoa mah pasti diijabah. Naon bedana ibu, bapak meser mobil jeung mobilan. Cing hari meser mobilan bisa ditumbakan moal. Moal hari meser mobil. Tah eta bedana maca doa jeung jeung ngadoa. Oke aya murang kali bade ditikahkeun. Jo saralami barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Ngadoa macakeun doa engke sumpi wangsul deui ka urang jerona naon da ari ngadoa mah syaratna 5 gitu ieu aya dina Qur'an apa syarat hiji 8 bakal jadi doa teh syaratna 5 matak sakabeung urang pun tentunya teu siga ngadoa padahal ngadoa pragi kacaretot ka budakna da jadi atuh naon sababna sabab anu 5 syarat eta aya ngan teu karasa sia budak teh sinu bangor bau teuing da budak mah teh baong we ari mana sih jajan we da jajanna teu eureun atuh pada urang lain keur ngadoa urang teh ngan naha atuh da refleks begitu dikitukeun teh budak teh teu eureun kitu we sabab naon oh ternyata tidak terasa itu adalah doa bagi dirinya mata kaya syarat 5 ngadoa jeung anu macakeun doa mah teu kudu make syarat tinggal dibacakeun we kitu kade bu di mana aya ustad keur macakeun doa diaminan ge moal diijabah ku Allah sabab naon da eta mah keur maca doa kartos harulang sumur bu tinggal punten sumping ka dieu Pak Ustad pidoananya abdi cing sehat mohon bu didoakeun ku ustadnya lahir batin tah ngadoa nya kitu formil tapi jauh ngeunah kana hate ngadoa mah da jauh ngeunah aya murid 5 lemar bahasa Arab gabehanan ari bieu teh naon isina eta ibu bieu bapak naon atuh bieu teh buka pokona diaminan teh ku abdi teh da kudu ka hati doang lalawor lain kudu ku bahasa Arabna ka hati teh ku otak
kahati teh ku hate sakit. Cobi simkuring ulang latihan ya Allah. Mudah-mudahan we digampilkeun rezeki abdi. Kahartos teh. Amin ya Allah. Iya. Tapi lamun Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Naon eusin? Amin. Ari usah naon? Atuh jauh di aminna. Kudu kaharti heula. Tah eta ti dinya. Eta teh sakedik Pak, diajar. Sobi lamun duanana diajar. Insyaallah. Tak aya dongeng eta teh gitu. Salaki jeung pamajikan teh parebut doa arek sare. Cek salakina teh cenah nu sahebat eta bismika Allahumma ahya wa amut. Cek pamajikanna lain anu aslam tu. Dut eta duanana ada palalinter. Jam 2:30 can sarare parebut doa. Nu ieu mah naon sababna? Da teu apa doana? Jo sarare we jam 7 ge. Tah mah sakapeung mah meuneu kitu. Ya sakapeung jalmi meuneu kitu. Makanya ibu ketika ada sebuah warisan suami nanti ataupun ada laki-laki 2 kali lipat dari perempuan, eta teh lain leuwih gede lain. Ngan urang we perasaan dihitung-hitung mending ngeunahnya budak lalaki bari adi abdi cenah. Ari abdi menang satengahna, ari menang eta menang hiji. Sana saur saha itu langkung ageun. Ibu nu gede mah so. Nang urang teh diajar jadi we ngamak heula. Diajar heula geura jo saimbang kana hate. Bu, kalau kita punya adik ya, dia dapat 1 miliar. Ibu sebagai kakaknya perempuan dapat 1,5 miliar. Gede mana? Ageng mana? Sekurang 1 miliar. Tapi nu ageng sama nu ibu mah 500 juta keur nyalira sakitu. Tah nu budak ada laki mah ke anu adi urang 1 miliar teh bagikeun deui ke nu lain, hiji ka bojona, 2 ka budak awena, 3 ka ibuna. Itu bagikeun dan dia harus mewariskan lagi pada istrinya. Itu yang dipertanggungjawabkan. Tapi kalau istri tidak, semuanya buat ibu. Teh dibagikeun deui eta ge lamun aya bagikeunana. Nya namun ayah warisanana kita ayah mah nyeunah harulang we kabehanana gitu. Tapi itulah Pak kuncinya kalau belajar insyaallah. Tawazunul ilmi. Aqliyah harus ada keseimbangan dalam proses belajar. Punten Bapak Ibunya, sok ajak sareng nyar ilmu, ngarangke aya keseimbangan di rumah tangga. Ya. Neng insyaallah ku sadidoakeun ngarangke nyambungnya jeung caroge. Udah bari diajar yuk hayu dan teu kudu ka mana we ngaos mah. Nya. Kuliah sok banget. Malah simpul mah atoh lamun aya rumah tangga dibawa ngaji, dibawa tholabul ilmi sok barokah itu. Insyaallah. Sabeji dah. Sabeji. Opa. Nomor hiji naon tadi? Aroh deui. Ana sajam tinggalin. Nomor hiji naon? Duka tuh pohon. Ayo nomor 2 mah hilap susah. Nomor 3 mah komo di sana. Nomor 4 eta nembe can asup kabehanana kana otak. Da atuh nu mana nu asup da ieu aku. Nya sawios Pak da teu kudu hayeuna bu ngartosna. Sakapeung ngajina ayeuna ngartosna mah duka iraha. Duka iraha. Aslina. Sok da usah babakan kitu. Nu penting sumanget heula nyar elmuna. Engke da ngartina mah duka iraha. Aya anu tos saminggu kakara ieu nu usah lucu teh diterangkeun. Aya nu namanya saminggu. Aya di nu sabulan alas ieu ti harita ya dengan bisa dinikahkeun materi ieu emut. Aya di nu imut-imut aya. Aya. Nomor 5 terakhir. Nomor 5 terakhir. Nomor 5 ya. Bukan terakhir. Tawazunul jasadiyah. Sehat membuat hidup semangat. Betul kan? Ninggal caroge sehat, da semangat tinggal hidup kan. Caroge gulan goler ya. Ini batur ningali salaki ku calak acoke. Urang ge sami Pak gaduh bojo guna goler. Tidak ngagah atuh. Aslina ngagah. Matak sa Ustaz. Lain kudu jajan tapi kudu sehat. Sok. Punten uang sulgeun deui kana tadi. Nabi Ayub ampir-ampiran cerai karena 18 tahun itu beliau sakit luar biasa. Artinya apa? Berat masalahnya. Berat. Kan kieu mah tinggal sarehatnya.
atuh satalin sim kuring ngagoler atuh da bojo jauh Ciramai Pak. Papa sentung teu daman dina kumaha. Nah teu da kumaha sim teh ieu da rieuh ieu teh nyeri patuangan. Entong teu tinggal kaganggu. Da jual kenyos we katina. Ku teu daman mah bisa dibohong. Tapi lamun ibu sehat, bapak sehat, seger semangat ya. Makanya dijaga. Makanya hidup itu harus dijaga. Kan bios teu pas sehat di masa sempurnanya. Nu penting sehat. Sakit. Nya, nuang naon wae sehat. Ibu lamun ngagaleuh naon wae di jalannya, minyakna hinyaikeun bae. Nu penting mah sehat we. Eta minyak di hideung cenah. Neangan anu teu minyak hideung 15 roda harideung kabehanana. Tungtung mah teu bisa daharna naon atuh. Udah aja berdoa pada Allah, ya Allah mudah-mudahan sehat. Mudah-mudahan saya kuat untuk ibadah. Tah eta ada keseimbangan di dalam di dalam apa? Di dalam kesehatan. Orang sehat insya Allah rumah tangganya walaupun mungkin penyakit akan selalu diberikan oleh Allah sebagai ujian, tetapi kalau kita menjaga insya Allah itu akan membuat kita itu lebih semangat dalam hidup. Karosnya ibu lamun sehat karosnya, tapi lamun ririwit wah we ka puskesmas cager tuur jeletot huntu huntu beres ayah naon salaki teh ngan kurang ngajajab we ka puskesmas nepikeun ka teu kaur rek usaha jajab deui banyak ka puskesmas jajab deui jeung aya wae nu karasa teh beres ieu aya nu karasa ieu beres ieu nu karasa sok bade rumah tangga bahagia kumaha lamun ayeuna ririwit tapi urang kita tetep kudu cing sabar bisi eta teh ujian ti Allah. Tah eta Pak anu terakhir tawazunul diniyah, beragama pun harus seimbang. Kalau tidak seimbang, wah bahaya. Naon sababna? Sabab lamun dina agama mesti seimbang saraki jeung pamajikan hancur. Hancur. Kenapa? Karena itu kunci bagi kita semuanya. Sekali lagi Bapak Ibu, kenapa banyak kasus anak-anak ini? Begitu saya telusuri, itu ada dijebol di poin-poin yang tadi. Ada yang jebol di poin yang tadi. Bisa dina ekonomi, bisa dina harmonisasi, tiasa dina emosi, tiasa dina hak ataupun dina apa? Dalam hal kemudian kesehatan, bisa saja. Akhirnya keseimbangan ini hilang, maka terjadilah sesuatu yang longgar. Makanya ibu bapak persiapan itu insya Allah mudah-mudahan kita semua akan diberikan kekuatan di dalam mengayomi rumah tangga kita. Amin. Neng didoakan ku sadidepnya mudah-mudahan kedina waktos cing janten jodoh pangsana cing digampilkeun rezekina dipanjangkeun rumah tanggana. Insyaallah anu sadayana nu hadir di dieu janten doa kamu sadayana. Amin. Tah sesuai sareng arahan tadi sim kuring tong langkung di jam 8 sahur menteri kesehatan ya insya Allah kita pandilah dibagi-bagi waktos mudah-mudahan doa nanti sadayana insya Allah si kuring ke masih aya di Tirta Regensi dinten Sabtu teras doa nanti sadayana mudah-mudahan margi di PC Pamengpeut bade aya rihlah ka Pamengkan ka Pangandaran cili doakeun sadayana mudah-mudahan cing salamet. Anu teu ngiring mudah-mudahan cing kagentosan oge ku Allah rezeki anu sagesta. Sakitu panginten atur nuhun ka Sohibul Maqasid ka DKM oge sadayana tos hadir. Insyaallah kita bangli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.